Kang Ecep idor. Udar ador wae. Apa genyo-genyo anu bage kieu rasa hirup nu di dua sing inget abah, abah waktu sarita abah keur tepung abah cana boga harta abah ayeuna abah abah pinanggih bagja abah naon teh abah abah nyok. Oh, bahagianya. Abang. Hei. Ajut. Gus minua. Mending. Kewan sabakan. Abang. Hei. Abang. Hei. Kalau saya. Bang. Ajut. Suaya. Waktu cerita le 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 apa kenyal-kenyal deh ay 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 kan lu sayang le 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 ayo nak ayo nak pinanggi bangja Ada apa? Ayah di bayi, sayang deh. Ayo di kodok wae teh saku teh. Mati. Sakat mending
aya di tos laut gua tersangkat aya adit deui sing inget waktu sarita aya keur nepu can boga harta eta murah gua aduh aya mah duit murah gua pinagi bangga duit murah gua waktu sarita apa keur nepuk can boga harta ayo nak kang ecep pidor pirangi bagja kang ecep pidor aya di teui ayo geus di dua iya rasa iru no di doang anjir kesejak abang babi nyiksa ayah di tos lauk anu bage anjir na betega aduh tersangka ayah dirti si inget waktu sarita kertepuk dan boga harta ayah enak pinagi bangga anjir gus midua mandi ayah adik tui ibatkan nabi nyiksa anjana betega apa genyol-genyol dui kutusangka ayah adik si inget waktu sarita kertepuk dan boga harta ayah na pinagi bangga anjeun geus midua anjeun geus tega dibatan ka abdi nyiksa aya dit anu mageun anjeun sulaya sulaya perawe ade kutusangka
baturana PRW adek deui anu mana disangan aya adit kos laung sayang deui Bapak RW adek anu mana Bapak RW adek apa RW adek bayar lagu bocah nu bocah ayah di pos lauk tepak di roti isen hari nyenet no ditil kembang asa bocah nu bocah apa kenyol-kenyol deh sayang adeh bayar lagu mata lalu lalu apa apa RW ade bayar lagu ayo ayo apa RW ade deui ayo ayo siapa jadi bodas ayo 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 apa RW ade bayar lagu apa apa diserangan apa kenyol-kenyol deui anu sayang ayah di diserangan apa RW ade anu bageu bageu apa RW ade aturan iya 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 apa RW ade bayar deui aturan diserangan apa kenyol-kenyol deui apa sayang adeui diserangan apa RW ade ayah di bayar laguna ayah adit deui sayang deui apa anu mana diserangan apa RW ade deui anu bae apa aturan ayah adit bayar laguna kuat tersasama lain lewat anu orang ayah adit reku jangan rek tersasama ngajak kasih ngajak gaya apa RW ade apa RW ade bayar labun biar umur sudah tua biar tua RW ade anu sayang siapa pengusup rada eran RW ade deui bayar laguna jalanan jalan tumpak tumpak pespa diserangan apa RW ade sayang ade apa RW ade bager deui disarengan aya adi bayar laguna aya adi deui aturan aya adi deui deui sayang aya adi anu mana aya adi deui anu bager masakan akewang pada kelingan pelayan warung pojok ke apiran
siksa kabeh lalakan. Kemis bali jalan-jalan mingguan mongkong laetos gajian sawulan aya adit anu sayang siksa kabeh aya adit lalakan aya adit aduh deng-deng yeay mirebuse tobat ku ketik deng-deng si deng-deng tobat ku ketik apa genyol-genyol deh anu mana kapayuna apa aturan kang kokang payung apa anu mana sayang deui apa genyol genyol deui pura-pura mata miring neodur pada hati tertarik lanaur nyono kopi nyemprot nyempur banyone nyebur di ngejungur ayu batur jalan-jalan mingguan mongkong maetos gajian sawulan warung pojok hampiran siksa kape lalangkan aduh deng-deng abah mirebuse apa genyol-genyol deh anu mana kapayona deng-deng si gede-gede aduh buketek tobat cepit me aduh manis percis kayak